Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah ar-rahmanir rahim. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu min akhiril anbiya'i wal mursalin. Kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yushiku an ya'tiya 'alan nasi zamanun la yabqa minal islami illa ismuhu wa la yabqa minal qur'ani illa rasmuhu masajidahum amiratun wa hiya kharabu minal huda ulama'uhum syarrun man tahta adinis sama min indihim takhrujul fitan wa yuqaddimuna rajula laisa bi aqra'ihim wa afdalihim illa liyughannih. Hadis riwayat Imam Al-Baihaqi disimpen dina Kitabul Fitan. Puji wa syukur urang sami-sami haturkeun ka Allah Subhanahu wa taala pengaosan kisah dan ieu di lokasi alam terbuka simkuring beuki yakin ieu kiamat teh beuki tereh ya. Margi ninggal bapak-bapakna sakedik, ibu-ibu dugi karempeg kamarana salaki. Nah itu oh aya di ditu hiji garwa teh anu diantos-atos urang sadayana Al-Mukarram guru urang sadaya Ketua Umum Pimpinan Pusat Persatuan Islam Kiai Haji Aceng Jakaria diantos-antos ditilik di keanggangan disawang ti kajauhan ku ibu miwah bapak sadaya ngurunyung teh bodog di kopeah nganggo jas Ustad Aceng kurunyung begang rada jangkung nu di arep-arep Jokowi kurunyung datang Luhut bin Sarpanjaitan. Tapi insyaallah mengirangan hikmah bahwa pengajian-pengajian seperti ini akan meningkatkan kualitas keilmuan umat serta menjadikan kualitas dan nilai-nilai religi di tengah-tengah masyarakat semakin tertanam ke dalam hati sanubari. Margi dihenteu ge pasca Covid-19 kirang langkung salami satahun 2 tahunnya 2 tahunan 2019 dugi ka 2002 hiji ayeuna Indonesia mengalami jalan kaki. Jadi orang tadi disebutkan mundur mah henteu. Tapi baik ekonomi, sosial, politik, keamanan dan sebagainya, Indonesia teh jalan kaki. Hoyong Indonesia maju. Ibu hoyong Indonesia maju. Lamun Indonesia hoyong maju kudu aya nu mundur kitu teh. Kenaon we nu mundur nama. Sabar ikhwat iman, saya sering pengajian di berbagai lokasi kalebat ba'da pengawasan di dia kewangi siang mah masih di dia kenanya sareng Ustaz Mamlu Ustaz Iwan kan kewangi mah di KTSM upami orang Banyaran uninga naon Ustaz KTSM teh kunut tahlil shalawat marhaba sanes KTSM teh nami pabrik pengawasan di pabrik insyaallah dilanjut diteraskeun di daerah dia. Namun tangtos urang sadaya pengamalan langkung utami pasca pengawasan. Kisah adalah sebuah program yang luar biasa nu kedah dipertahankeun regenerasi. Ninggal bapak-bapak sareng ibu-ibu rempeg makan tenan ibu-ibu. Cing simkuring ge Indonesia maju dan mundurnya suatu bangsa, suatu keluarga, suatu rumah tangga atau tatanan sosial masyarakat ieu teh tergantung mak-makna. Sabab madrasatul aulad indung mah disebut ibu mah madrasatul aulad eta teh sakolana barudak
upami sakolana sae maka barudak nage bakal sararae palinter di rumah tangga sakumaha baong na bapak tapi lamun seug ibu na bager mah insyaallah rumah tangga aman lamun emak-emak aman mah aman sakumaha ripuh na tatanan sosial lamun seug emak-emak na tos balalager sanajan bapak-bapak na balalangor maka tatanan sosial selesai akan dengan rapi. Sami negara ge, tatanan berbangsa dan bernegara, berpolitik juga. Lamun emak-emak na balalager maka Indonesia akan aman. Tapi lamun emak-emak na kacau maka Indonesia pun akan kacau. Indonesia aman teh. Indonesia kacau teh ya Bu. Teh ku emak-emak. Tanukan. Ada bahaya cenah ngaji dia. Mama segala lagi. Ulan. Kudu ngadeg. Ya hati. Padahal ada ngaji menu penting sorakna tuh. Keun we pan urang kayak gini ngasok aya ngaliwat ka tanggal salat ai sorak aya ijuk jirim eueuh. Bari ngadeg wae. Salat tuh. Tah abdi cangkeul tuh diomekeun panetana gitu. Para ikhwat iman untuk menyikapi hal-hal yang seperti ini maka para asatid harus bersinergi, para kiai, para ulama, para habaib kena bersinergi dengan pemerintahan. Tapi catatan kanggo urang sadayana sebaik-baik ulama itu, sebaik-baik umaro itu adalah mereka yang mendekat terhadap ulama. Pak Kades ngiring pengawasan tak iya teh sebaik-baik umaro mendekat pada ulama dan sejelek-jelek ulama adalah mereka yang mendekat pada umaro. Jadi lamun ustad tos kukulunuan, kiai tos kukulunuan ka istana, ka pemerintahan, ini adalah sejelek-jeleknya ulama. Nu mawi di urang mah kena dipertahankeun. Bahwa negara tetap berdasar atas ketuhanan yang Maha Esa. Kalau segala sudah dituding, wah tos repot ya. Tapi kan orang sanaos memang ada sebuah tindakan pemerintah yang tidak sesuai dengan keinginan publik, orang dilarang untuk suudzon terhadap pemerintah. Tekengeng orang suudzon ke pemerintah, nuding itu, nuding ieu tekengeng eta teh. Kada husnudzon we, ngan nya teh hese rek husnudzon teh. Siga di rumah tangga bakal kacau lamun ibu ngahiasan rumah tangga suudzon ka salaki. Kedah nama husnudzon salaki jam salapan kepada melan ditelepon teu ngangkat wae oh keur salat duha gitu. Jam 12 ditelepon tong mikir kana beger entong buah-buah keur salat lohor nah setengah satu can ngangkat keneh oh keur ieu keur rawatib keneh. Jam 3 ditelepon oh muhun waktu salat asar. Maghrib ditelepon dugi ka isya oh diteraskeun sareng rawatib maghrib diteraskeun sareng salat isya. Jam salapan can mulang keneh oh nguseup tak kurang ajar kan. Jadi sing husnudzon lamun dihiasan ku suudzon mau aman kacau rumah tangga kayak jangankan tatanan masyarakat dan bernegara tatanan rumah tangga ge lamun dihiasan ku suudzon awon. Salaki abdi menyata cenah ustad ngawadul we samet-samet ngawadul samet-samet ngawadul sing husnudzon boteng calon presiden lalaki teh. Ai salaki abdi mah ustad ku uleun teh daek nanaon nguseup teh daek ngaji teh daek boteng calon wakil presiden. Salaki teh mun ku uleun. Presiden mana? Oh Turki tuh Erdogan pan ku uleun. Tah para ikhwat iman, tapi ieu tas diprediksi ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dawuhan Nabi sallallahu alaihi wasallam dinukil disimpen dina Sunan Al-Baihaqi dan tawisna disimpen dina Kitabul Fitan. Simkuring ngabahas ieu kantos dituduh ustad ini berbuat makar. Naon cenah? Makar. Simkuring meuseri we da pangarsa Ustad Uus mah da. Ustad Uus Mulyadi eta teh senior. Ngarsana Ustad Uus mah eta mah senior Pak Ketua PD bagian hukum. Simkuring ceramah siga kieu teh dituding makar. Simkuring makar teh naon Pak? Ngahuleung teh nyaho. Makar itu bukan istilah hukum, makar itu adalah istilah agama. Pan aya di Al-Qur'annya wa makaru
Wa makarallah wallahu khairul makirin. Mereka berbuat makar terhadap Allah dan Allah sebaik-baik pembalas pembuat makar. Bahasa hukum makar itu anslah. Dalam bahasa hukum yang diatur di pasal 1887, 102, 104, 105, 106, 107, 139A, 139B dan 140 KUH pidana. Di 107-nya KUH pidana, makar itu adalah persekongkolan jahat untuk menggulingkan kekuasaan yang sah. Maknya nerangkeun dianggap persekongkolan jahat. Cik siguring, jangan tuding menuding, jangan tuduh menuduh. Kalau sudah tidak bisa bersinergi, maka saudara harus mengalah terhadap para kiai dan para ulama. Tidak ada negara yang berkah tanpa dukungan dan doa dari para ulama. Namun tangtos kedah langkung tarapti kedah hati-hati. Naon margina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tos prediksi di kapungkur kene. Dikupingkeun didangukeun ku para sahabat sadayana. Saur Rasulullah teh yusiku ampir geus deukeut ya. An ya'tiya 'ala nasi zamanun, bakal datang hiji zaman ka umat kami nu kahiji la yabqa minal islami illa ismuhu, moal nyesa nu ngaranna Islam, nu nyesa teh tinggal ngaranna wungkul. Wala yabqa minal qur'ani illa rasmuhu, Al-Qur'an moal nyesa saur Rasulullah teh illa rasmuhu, kajabadar rasmunna tulisanna wungkul. Masajidahum amiratun wahya kharabu minal huda, masjidna megah agreng mentereng tapi eta masjid teh jauh tina pituduh. Ulama uhum syarrun man tahta dimis sama min indihim takhrijul fitan, ulama-ulama na dina eta zaman bakal jahat, bahkan leuwih jahat tibatan jalma nu aya di kolong langit. Min indihim takhrijul fitan, tina lisan eta ulama bakal keluar fitnah-fitnah. Wa yuqaddimuna rajula, serta saur Rasulullah nu terakhir bakal diangkat dina eta zaman teh hiji pamimpin laisa bi aqraihim wa afdalihim, bukan karena akroknya, bukan karena afdolna sanes lantaran hade akhlakna, tapi illa liyughni, lantaran bisa pencitraan bersalin muka. Cicing dinu hideung jadi hideung, cicing dinu koneng jadi koneng. Nah, hal ini sudah diprediksi oleh Rasulullah. Duit ka Rasul nyebatkeun yusiku geus deukeut, hartosna mendekati akhir zaman. An ya'tiya 'alan nasi zamanun, bakal datang ke umat kami hiji zaman teh la yabqa minal islami illa ismuhu, moal nyesa Islam teh nu aya tinggal ngaranna wungkul. Nilai-nilai serta pondasi keislaman akan hilang secara perlahan. Maka pertama nu bakal hilang tina diri umat Islam teh satu konsep ukhuwah, persaudaraan yang disimbolkan dengan surat berjamaah. Nu kadua waris nu bakal ical teh. Nu katilu hukum umum baik publik maupun privat. Nu pertama simbol persatuan hese teh. Disebut persatuan teh ditempo teh di urang pan lantaran beda mazhab, lantaran beda aliran, lantaran beda organisasi, sok aya istilah teu saakidah. Eta yang pertama harus dikikis perlahan. Lamun teu saakidah ari batur akidahna naon? Upami Sunni sareng Syiah teu saakidah eta. Upami Ahmadiyah jeung Persis ta eta teu saakidah. Ari Persis sareng NU, Persis sareng Muhammadiyah, Persis sareng SI mah eta teh saakidah tapi tidak sekaidah. Dasar hukum nazami tapi penyimpulan hukumnya yang berbeda, sah secara aturan agama. Cuma fa in tanaza'tum fi syai'in farudduhu ila Allah wa Rasul. Lamun beda pamadegan dina agama, balikeun ka Allah sareng ka Rasulna, ulah dibalikeun kana mazhab. Nu mawi di Persis aya Dewan Hisbah. Dewan Hisbah teh tukang ngagodog hukum. Hasilnya dibagikan ke tiap anggota jamiah. Matak di Persis mah lamun tiluhur ngutek-ngutek curug, kahanap ngutek-ngutek curug. Rek aya batur, rek teu aya batur. Naha dalilna puguh digodog ku Dewan Hisbah. Matak lamun sing aya jalma berjamaah di Masjid Agung, batur teu ngutek-ngutek curug, maneh lagi culang-cileung heula lalaunan. Sieun aya nu melong di tempat teh gigireun aya nu ngutek ke doncong, wah tukang ngesang.
Persis nu asli kumaha dia berdakwah karena Persis mah organisasi pendidikan dan organisasi dakwah ayeuna tos ngawitan jadi organisasi sosial. Mudah-mudahan tidak terlalu jauh untuk berkecimpung di urusan politik. Tah Persis mah biasana identik sok disebut teh aliran dakwah. Nah naon anu kengeng di pangajian didakwahkeun ka umat. Matak ari ibu sareng bapak mah ngadangukeun ti ustad, yeuh dalilna ngutek-ngutek curug teh, ngutek-ngutek curug sapribadieun, tos teu aneh eta mah tuh. Kumaha cenah ustad Persis nu hade sok mapai ka kebon, aya nu keur melak kopi, mang keur naon, keur macu, sok ngutek-ngutek curug tara ngutek-ngutek teh ayeuna mah tah eta dakwah. Ngajarkeun ieu wae dugi ka hese. Jadi suat agama teh bukan untuk pribadi, matak urang teh peryogi di jamiah urang mah jalmi-jalmi nu ngartos sanes, sanes nu ngartos wungkul, tapi mereka bisa untuk mengajarkan itu terhadap orang lain. Matak di urang mah jamiah teh jamiah surti, terang surti. Surti teh ngarti samemeh diucapkeun itu surti. Lamun pamajikan gagaro ulah hambelehem hayang jajan eta teh. Lamun aya tamu joget ngomongna teh muih muriling can pugu jeung muriling muihna si ngobrolna teh muih panjang bari sileugna teh dipuih-puih dina tuur rek nganyuk eta teh sing surti. Tah eta teh surti disebutna teh. Matak antawis anggota harus saling memahami kudu pada surti. Salaki baud manyun kedah surti eta teh oh capek. Usapan ku ibu teh tong seueur mengeluh. Di usapan pundukna capek ya capek sok atuh bade pangdamelkeun teh manis bade teh tawar teh nunung we teh yani kan gitu. Eta teh surti disebutna teh. Tapi hanya kan nilai-nilai keislaman yang didapat itu kadangkala tong boro kanggo batur kanggo pribadi susah untuk dilaksanakan. Apal orang teh nu disebat riba tekengeng ngeureuy we. Jadi petani apal kana wates dipancongan we wates batur teh. Apal ka salaki teh kudu taat aya we ngengkrengna teh gitu. Ada usaha cenah usaha abdi akang menang duit sarua usaha duit mah penghasilan gede keneh abdi keun bae urang sok beda pendapat malahan mah tong baru beda pendapatan cenah minang ngengkreng ka salaki teh padahal bukan urusan pendapat dan pendapatan tapi ini adalah urusan moralitas agama yang harus dilakukan oleh para istri. Maka di urang aya buku Tarbiyatun Nisa sakolana para istri sameh nikah teh maca heula eta. Pan ibu malahan utamina teh eta bu kumargi dipayuna ibu-ibu ya. Ibu malahan nu paling utami teh taat ka salaki. Teu kudu latihan pedang, teu kudu latihan panah, ibu mah nurut ka salaki beres ngabulung-bung lawang surga mah. Malahan mah pan istri nu sae teh ustaz nu kumaha anu qanitatun, anu taat ka salaki. Aya ibu-ibu di Pasir Koja, ustaz kumaha cirina cenah abdi saur bapak-bapakna teh abdi mah hese bisa ngadidik bobojo teh cik sing kuring tong dititah geura pamajikan mah berikan suri tauladan yang baik berikan contoh engke nuturkeun da anggota urang kitu cenah ustaz naon tandana cenah abdi berhasil ngadidik bojo cik sing kuring tandana bapak berhasil ngadidik bojo lamun ceuli bapak geus dijewer ku pamajikan tah berhasil. Lamun pamajikan geus wani ngagoengkeun ceuli salaki berarti bapak berhasil ngadidik pamajikan. Cek pamajikan bapak teh grewek kana ceuli eueuh ka era sia batur-batur pamajikan geus 3 ieu abdi hungkul hiji neangan sia eta. Berarti geus berhasil. Bapak keprok ibu manyun. Sing bareng beda paham teh di keluarga ge aya. La yabqa minal islami illa ismuhu manyesa Islam teh nu aya tinggal ngaranna wungkul Islamna apa bala atak tapi nalika pemilu keok jeung keok we anger we nu meunang teh si eta si mama malahan aya urang Islam moal pokona abdi mah hidup mati demi eta gitu padahal mereka tidak sadar mereka adalah orang Islam dan kumahanya nyebutkan live streaming rada bingung ya. Dan kerbau betina itu
sudah mengamuk kemana-mana dan membuat luka umat Islam semakin menganga. Bahasa politiknya saya dikemasnya aja teh, live streaming soalnya ya. Dan para ikhwat iman, mulai tina diri orang, ibda binafsika. So Rasulullah memulai teh tina diri orang sorangan, sok heula. Ibu tos ngaos laksanakeun teh ku pribadi heula we. Bagaimana cara jadi istri yang baik? Datang salaki sampakeun ku marah mah. Rek makal duit, teu makal duit kedah marah mah we. Barokana teh hese eta teh. Beratnya punya. Oh laboratorium. Kamu nu dagih rajol, gas beak, listrik disada, beas koredas. Kurunyung salaki rungsing gitu ya. Tapi ka bapak kuncina ibu-ibu mah tiba heula kaum istri itu suka digombalin. Mata kamari bisa di ayatnya. Kamari teh aya artis nikah sateh. Apa artis mah? Ya artis nikah, khutbah nikahna ku Adi Hidayat gitu. Bahkan berdusta itu dicontohkan oleh Nabi, oleh seorang suami kepada istrinya, berarti wenang. Rasulullah keur saum Siti Aisyah masak, kan Rasulullah Rasul teu saum, padahal keur saum kan bohong. Rasulullah teu saum gitu, Siti Aisyah teu masak. Rasulullah teh mun kitu mah atuh saum we. Yo saum yang dadak gitu. Itu kepribadian seorang suami begitu. Kedah ngartos ka istri teh. Tadi orang ge pan gitu, kudu ngarti, resep dirayu ibu-ibu mau ke musim hujan, mama mau kemana? Mau ngaji di mana? Di Puncak Senyum. Di Bukit Senyum. Bukit Senyum teh naon tadi teh Ustaz? Ieu wartosan Smiling Hill. Oh halus atuh. Bahasa Inggrisna Smiling Hill. Di simkuring mah aya pasir siga kieu. Namina teh Cibodo. Di bahasa Inggris ke jadi water stupid teu geunah. Smiling Hill. Kenah. Taku Rasulullah ditaruh bohong teh hebat hiji waktosna. Mama bade ka mana? Bade ka ditu, ka Bukit Senyum. Bade naon? Bade pangaosan. Cek salakina teh hati-hati ya mah, sekarang musim hujan. Kalau mama mau pergi, saya mohon mama tolong hati-hati. Kalau mau pergi tolong hati-hati, tapi kalau yang sudah di hati tolong jangan pergi. Cek salakina teh atoh teh Bu. Atoh sanjan digombalan eta teh. Padahal teh nga-WA ka sararea teh ka sasaha. Jangan pernah sampai tidak tersisa nilai-nilai keislaman yang ada di dalam diri. Ibda binafsika adalah satu modal. Sok lamun persis tong dikabaturkeun heula, persiskeun heula we urang. Bebarengan di dunia masa organisasi tos teu aneh, tapi lamun jaga patung tuntung tun nuju kana pantosa warga, seri antosan, ieu nu bernilai teh pan. Ieu teh rencangan abdi baheula aya nu keur ngojay dihandap di neraka teh. Mata tiap sahabat terhadap sahabat yang lainnya memberikan syafaat nanti di akhirat. Ieu teh babaturan abdi ngaji di Bukit Senyum, lamun pangaosan rutin sok abring-abringan, pembukaan cabang baru abdi hadir, lamun tadarusan sok ngumpul wae, ka ngaliwet-ngaliwet ngahiji, nah hari itu di neraka, hari abdi di surga, rekes ka Allah teh di akhirat teh tinggal dari Ibnu Katsir. Maka ku malaikat dijahit dina neraka di ka surgakeun sabab sahabat terhadap sahabat yang lainnya memberikan syafaat. Ieu fungsi ukhuwah teh. Ulah tepika gara-gara urusan anu beda sakedik tepika dina ukhuwah teh pecah menuju usum pan ayeuna mah. Sabab urang memang sedang dipecah belah. NU dipecahkeun, Muhammadiyah versi anu jeung versi anu dipecahkeun, Serikat Islam dipecahkeun, FPI dibubarkeun, HTI dibubarkeun, Persis mulai dikeceng-keceng, Al Irsyad diancam, wah Ahmad Laul Anwar dioyag-oyag menuju musim ya teh. Tapi dah malila. Siapapun yang memecah belah terhadap umat maka dia harus menanggung konsekuensi. Bukan hanya di dunia, di akhirat pun harus menanggung itu. Tasawur Rasulullah malah yabqa minal islami illa ismuhu engke di akhir zaman moal nyesa Islam teh ngaranna we pabalata. Pengawasan mah pengawasan, pengajian mah pengajian, tapi teu pernah gede pangajina.
Pengaosan nilainya tidak terlalu besar, padahal agama jadi hal yang paling utama. Beres ngaos Quran dikelek terangkeun jadi teh ku Ustad Iwan sareng Ustad Mamduh, tah ieu Bu, istri solehah teh kedah bakti ka salaki dipiwarang naon wae kudu daek, ngartos keur ngaji mah. Dugi ka bumi kantong dijingjing Quran dikelek, ayah di mana mama? Tos ngaos di mana? Di Bukit Senyum. Nerangkeun naon ustadna? Nerangkeun taat ka salaki. Cek salakina kabeneran. Aya ngopi kita tadi pangdamelkeun, dari bebeutkeun kantong teh. Cenah heuh pan aing teh capek. Lempang cenah aing teh ka kitu teh, angkot pinuh. Eta cikene haneut keneh diterangkeun teh ka biasa teh. Mata Kiai Haji Abdullah Gimnastiar Ma'agi masihan 3 konsep 3M. Mulailah dari yang terkecil, mulailah dari diri Anda, dan mulailah dari sekarang. Mulai tina hal-hal nu paling kecil. Imatatul ada anit torik, micen cucuk di jalanan. Mulai dari diri Anda, tong mikiran batur mulai heula we ti urang, melakukan sebuah pembenahan. Dan mulailah dari sekarang, jangan pernah menunggu waktu untuk memulai, karena inilah waktunya, sesudah dibahas baru berjalan. Madak cik siguring, hirup mah dinikmati, dijalani dasaran aping ku agama. Lamun hirup di dasaran ku agama teu kudu lompatan urusan dunia mah lempang we. Hirup mah berjalan saja, tak usah berlari, karena hidup adalah perjalanan bukan pelarian. Sing raos. Tapi nu bahaya nu kadua saur Rasulullah teh wala yabqa minal Qur'ani illa rasmuhu. Moal nyesa Qur'an teh nu aya tinggal tulisanna wungkul. Pabalatak Qur'an mah ayatna dihafal, para penghafal Qur'an banyak, orang yang membaca Qur'an banyak, tapi engke mah di akhir zaman saur Rasulullah ba anjeun bakal mangihan jalma nu maca Qur'an tong boro kana hate teu tepi kana tikorona acan. Ini adalah fitnah akhir zaman. Malahan orang bakal menakan faqihun fajirun, orang yang fakih dalam agama tapi fajir, durhaka terhadap agamanya sendiri. Paingan al-islamu mahjubun bi muslimin, Islam teh ruksak teh ku urang Islam sorangan. Kadang doma ruksak ku doma. Jadi kanang doma meruksak teh ku doma, tara ruksak ku muning. Islam ge ruksak teh Islam. Mata Rasulullah mah disebatkeun al muslimu, muslim teh kakarek disebat muslim, man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Teu waka kana otak, lisan heula we sareng perbuatan. Jadi intina lisan satu, lidah dua, perbuatan yad tangan. Jadi dina diri urang mah nu kedah dijaga teh sing goreng sanes mata. Meni mata keranjang pisan. Sanes mata. Dina Islam mah nu pertama teh lisan. Letah mah tong boro disada. Teu disada ge pi omongeun. Aya nu ngalangkung, ibu cicing sisi jalan, tong disadakeun, tololkeun we. Ngamet teh. Cacak teu disada. Mata kelamun pasea teu make letah aman. Salaki jeung majikan. Aya pan salaki pamajikan lamun zeug eta mah tara patanya. Lamun zeug pasea tara patanya ditulis. Gitu. Nah ari sia ka salakina teh. Kieukeun tara disada da sieun bahaya cek ustad ge teu meunang. Lapar cik salah kita temongkeun ke pamajikanana. Pamajikanana cokot teh ku sorangan tempo. Piringna dina rak simpen. Geus wengi beureunan. Tunuh cek salakina teh. Pamajikanana nulis sare we cenah. Ngagoler we duanana. Salakina teh meureun sieun kaberangan diserat. Tolong bangunkan aku saat subuh. Simpen dina bantal reup we. Hudang-hudang jam 8 culang cilum ambek teh salakina teh pamajikanna teh hudangkeun di tempat aya tulisan pah bangun pah gitu. Seni balas eta teh. La yabqa minal Qur'ani illa rasmuhu. Moal nyesa Al-Qur'an teh nu aya tulisanna.
Malahan alih fungsi Al-Quran itu sudah menjadi jelas dan nampak sebagai fakta di lapangan di depan mata. Ketinggalannya kurangnya, wah ayeuna Al-Quran tadi pakai sagala di dia melenglang cai ukur saakua sim kuring mah upami ngaos di Sumedang ngajojot nyuguhan teh loba-loba teuing sanes cenah ustad ieu teh upami caina upami tos beres ustad ceramah caina teh anu hoyong payu dagang diawurkeun payunan toko ibu-ibu kirang glowing teu kudu make MS glow dipake si beungeut dia ngawasu anu teu damang diusapkeun sapalih dileueutkeun sapalih uluh kusing kuring dicoba dirubah ya paradigma berpikir masyarakat terhadap konsep agama takut menjadi parasit akidah ya kan bahaya kumaha teh ieu teh cenah ustad lamun cai didoaan ieu teh molekulnya berubah menjadi molekul yang baik lamun caina dicaci maki maka molekul air ini akan berubah siga cai kita misalnya kurang dicarekan bangsat kurang ajar misalnya itu berubah cenah molekulna teh menurut penelitian menjadi molekul yang jelek tapi lamun kurang disimpan kalimat cinta kasih sayang dan sebagainya berubah molekulnya menjadi molekul yang bagus cek simkuring terlepas dari penelitian semua itu yang dilakukan di Jepang tapi anda perlu ingat cai mah tong boro dipakai ngobatan dipakainya blok nu nagih asal panas jadi tapi fungsinya bukan untuk itu. Dika di dalam judul buku nah ada sekian eksemplar judulnya The Power of Water kekuatan air dugi ka ayeuna mah dalih eta teh sanes dalil eta teh dianggo fasilitas bahwa berdoa itu memakai air padahal doa itu adalah kendaraan yang tercepat Rasulullah lebih tahu konsep dari doa itu lamun urang gaduh wargi di Surabaya teu kudu ngingkig nganterkeun cai ka Surabaya doakeun we ti dieu jadi tidak ada fasilitas air gitu. Nah lamun cai geus eueuh eureun ngadoa. Tidak perlu seperti itu. Nya cenah ustad da pamong ieu tos meser aqua, cek sebenarnya apal aqua teh. Matak dilaan merekna teh sieun kapanggih teh. Buatan Danun cek simkuring. Danun teh eta teh babaturan Yahudi. Jadi Danun produk Danun itu adalah produk Yahudi. Sebagian dana besarnya dipakai menyerang oleh Israel ke Palestina, dipakai nyerang dulur urang dibiayaan anak urang. Aqua diantaranya pun ternyebut merek tit, tak pokoknya mah Danun. Pan kitu Yahudi mah ngaji wae Sabtu. Yahudi mah yaum sabat tadi. Yaum sabat teh biasanya sok nempel di tembok ratapan dina poe Sabtu. Ai urang mah lain, dihandapun tanggal pines poe Sabtu teh ngaji. Jeung Yahudi mah kasohor tara nguseup eta hungkul. Yaum sabat. Tata Yahudi biasa. Terlepas dari itu cek simkuring ngajajar kieu ieu cai mohon ustad kanggo eta. Cek simkuring hemat. Umat Islam kudu hemat. Engke mah lamun ngulem ustad nu sanes teh bisi ngulem urang. Lamun ngulem ustad nu sanes ameh irit ustadna sina ceramah di luhur toren kocorkeun ku sararea pan awet. Atawa keuman dina sumur aya 3 tahunan ge moal beak-beak. Kalau akan nyebutkan itu adalah pelecehan terhadap agama, bukan saya memurnikan akidah dan saya merubah paradigma berpikir Anda. Al-Quran jangan alih fungsi. Nugring panas kul audu birobinas. Nyeri huntu kukulhu. Usalaki ditalak kul audu birobil palak. Ketika dibaca nanti diulang-ulang kulhu. Nah itu. Sanes kulhu kul huwa eta teh kitu Allahu ahad. Jadi kulhu di urang teu apal kana surat Al-Ikhlas teu apal kulhu meraeng teh. Wala yabqa minal qur'ani illa rasmuhu. Teu nyesa Al-Qur'an teh nu aya tinggal tulisanna wungkul. Artinya tidak bermanfaat Al-Qur'an itu, tidak menjadi hiasan, tidak menjadi pendorong dan tidak menjadi dusturul khaliq limaslahatil makhluk. Aturan sang pencipta untuk keberesan makhluknya. Nu salajeng nasa Rasulullah masajidahum amiratun wahya kharab minal huda. Masjid-masjidna mentereng agreng megah sigrong hadedangong matak bengong anu noong
wa huwa kharabun minal huda, tapi eta masjid teh jauh tina pituduh. Raeng di masjid teh hiburan, raeng di masjid teh hal-hal nu diajarkeun ku Rasulullah sebagai sebuah aturan syariat. Nalika ku urang diterangkeun, oh nyarek ka masjid, sanes nyarek ka masjid, masjid tong dipake kikituan gitu. Pan ngahariring wae di masjid mah dicarek. Cimkuring tukang udud pak, tapi kan udud di masjid pasti ditalapung. Matak di masjid mah ulah disadiakeun asbak. Cimkuring sok risih lamun ninggal aya nu ngarokok di jero masjid. Lamun di luar masjid mah sok didukung, da cimkuring ge tukang ngarokok sarua. Nya tah cenah ustad nu ngarokok mah paranok umur, cek cimkuring nu ngomong kitu sok paranok umur mah. Rame, aya nini-nini di ditu di Arjasari dicarek ngarokok ku dokter. Mak tong udud umurna 81 tahun ngepluk we emak tong ngarokok wae cenah bisi ponok umur cek nini dokter nu nyarek ka aing teh geus tiluan paeh teh heula itu teh cenah masalah ngarokok da sing kuring mah sok dihargaan kanu tara ngarokok tadi tuh di ditu tuh di saung sareng pangarsa ketua PD teu ngarokok ngantosan we cicing batur teu ngarokok mah mau ka ngarokok peletuk we saurang gancang we ngarokok kitu nah seueur dihargaan. Matak urang ge kudu silih. Abdi mah lamun sok di lingkungan ngarokok ngiring ngarokok, tapi lamun di lingkungan teu ngarokok tara ngarokok. Kurunyung we kadinya ditinggal teu ngarokok, tara ngarokok ditahan we. Ngan lamun urang keur ngarokok, kurunyung nu teu ngarokok sok dipaksa titah ngarokok sina ngahargaan. Pan silih disebutna ge. Teh para ikhwat iman ya. Masajidahum amiratun wa hiya kharabun minal huda, maka fungsikan masjid itu sesuai dengan fungsinya. Pusat pergerakan, pusat harokah, pusat menciptakan kader-kader baru, kader-kader pilihan. Tuh barudak nu ngabarak teh calon-calon penegak Quran Sunnah. Matak simkuring di antara guru pesantren nu paling mahiwal, seru Ustaz Aceng Jakarya mah antum mah mahiwal, seru Ustaz Jai antum mah mahiwal. Mahiwal naon? Resep kanu baong. Cek simkuring daripada ku uleun budak mending baong. Baong ge di pasantren ieu mah. Nu ku uleunana, nu baong ku baongna, tapi di pasantren kan. Murukana punten ieu, dasna aib ieu mah murukana Ustad Romli teu baong baheula baong. Ustad Sidik murukana teu baong, Allahu yarham baong sami. Nganu baong mah berhasil, matak barudak urang sina baong kabeh. Ameh berhasil. Tapi baongna teu ngarugikeun, baongna baong kreatif. Nu bangor nu ngengkreng eta teh baong kreatif. Mereka lebih mudah berekspresi, mereka otaknya lebih inovatif. Matak lamun budak lulumpatan di jero masjid, muih di jero masjid antep da budak. Baong ge di jero masjid daripada baong di terminal riweuh. Yang dicarekan ku DKM teh. Tong baong sia di masjid lulumpatan, ucing-ucingan, lain tempat ucing-ucingan sia masjid mah gebuk ku sajadah. Tapi kakolot da embung ka masjid nah inget wae atuh moal aya kader beureunan tapi kagak geremet lamun can paeh mah DKM eta moal ka masjid cenah aing mah nyeri hate geus mau teh angger embung ka masjid nah da embung ka masjid nah lain ku DKM nah matak ulah digebot antep sok itulah ucing-ucingan sim goreng gaduh wargi gaduh rekan tetangga orang salafi kieu lanceng eta orang salafi janggot panjang, nganggo acuk sakieu, nganggo keketu, murang kalihna dicanak wae ka masjid. Murang kalih 5 tahun canak ka masjid. Eta budak rapihna, lempeng sampai teh mun salat teh. Sok tinggal we kieu, lempeng. Mayun ka kiblat, takbir, ruku, rapih. Beres teh budak nu sajian mah lompatan, ucing-ucingan, gararaneng, manehna mah wirid subhanallah, subhanallah, subhanallah. Budak 5 tahun. Beres teh sunat rawatib. Pas beres usapan ku sing kuring teh pundukna cek bapakna ustad pun anak oh tuang putra ya mohon hebatnya ustad cek sing kuring ieu budak teu normal ya bapak teh ngaliuk nah cek ustad teu normal budak 5 tahun kuduna bubudakeun sabab kolot di atas 50 tahun dia sok kolotkeun Col anjeunna nah cenah budak abdi disebut teu normal ieu teh teu normal teh hartina di luar batas normal anak-anak dewasa teuing cenah 5 tahun mah teh
Nah nu normal cenah ustad kumaha? Nu normal mah imam keur sujud tajong bujurna paok kopeahna tah eta normal budak teh. Jadi budak ucing-ucingan lompatan keur tarawih tong dicarek. Nah ada budak. Lamun jika kolot teu normal, siga aki-aki lompatan keur tarawih eta teh bubudakeun teu normal sarua. Yeuh sasarengan makmurkeun masjid. Barudak cenah pararinuh. Bapak-bapak sina rempeg, sok we ibu-ibu dorong ku ibu teh. Matak saur Rasulullah dina hadis riwayat Muslim, babna bab salatul jamaah. Saur Rasulullah teh lamun salaki anjeun teu daek ka masjid dina salat wajib, wabil khusus maghrib isya subuh anu bacaanna dijaharkeun, maka saur Rasulullah eta salaki maneh teh falbashum bilibasil mar'ah, bajuan we ku baju awewe. Muknaan rokan sina make owner lamun salaki ibu teu berjamaah ka masjid minimal maghrib isya subuh. Lain alus salaki teh cicing we nalika adan maghrib adan isya adan subuh cicing we merekut di imah eta teh suami soleha. Maknya kudu tukeran ibu nu ka masjid. Tasawur Rasulullah nukatilu masajidahum amiratun wahya kharabu minal huda. Nukaopat sprint ulama uhum syarrun man tahta adimis sama min indihim takhrijul fitan. Ulama-ulama na dina eta zaman sawur Rasulullah syarrun syarr teh jahat keji man tahta adimis sama dibandingkan zaman nu aya di kolong langit ulama bakal jadi zaman nu paling jahat dina eta zaman. Nah min indihim takhrijul fitan tina lisan ulama bakal keluar fitnah bahaya kode na wae tos bahaya ulama, maka disebut ulama syar. Istilah bahasa urang mah bahasa ulama mah justru ulama syar eta teh dol mudil. Dol mudil itu dicanak tina kalimat hadis fadallu wa adallu, disebutna dol mudil sasar jeung nyasarkeun ka batur. Jahatna tukang semal mengarugikeun masyarakat 2 juta 3 juta. Jahatna tukang tipu paling ngarugikeun 10 juta. Tapi jahatna ulama ku sabab faham nu kaluar ti manehna jutaan umat ngaleutngeun ngabandaleut asup kana neraka jahanam. Matak diwanti-wanti ku Rasulullah mah ari ulama teh warasatul anbiya, ahli waris para nabi. Ari nabi ninggalkeun naon sebagai tirkah? Saur Rasulullah taraktu fikum amroeni, kaula ninggalkeun 2 urusan. Ta ieu warisan kaula teh saur Rasul, kitabullah wa sunnatu rasulillah, kitab Allah Al-Qur'an jeung sunnah nabi. Matak lamun sig aya ulama nu nerangkeun hiji perkara dasarna lain tina Quran sareng sunnah eta teh ulama nu dipecat tina ahli waris. Ulama uhum syar bahaya. Ayeuna mah sagala digegedekeun. Rasulullah mah teu wantun ngagedekeun poe anu memang para sahabat teu wantun ngagedekeun poe anu memang eta poe teh teu digedekeun ku Rasulullah. Urang gaduh 3 hari raya. Id hiji dinten Jumaah, 2 Idul Fitri, 3 Idul Adha. Nah Ustadz Jumaah disebut Id. Saur Rasulullah idzal taqa idani, lamun tepung 2 Id maksudna Idul Fitri sareng Jumaah atanapi Idul Adha sareng Jumaah. Teu mungkin Idul Fitri sareng Idul Adha tepung mah. Idul Fitri dinten Jumaah atawa Idul Adha dinten Jumaah eta teh tepung 2 Id. Teu kedah ngadamel Id nu sanes. Nah ngadamel Id nu sanes teh kalakuan Yahudi. Nah Ustad apal ti mana? Hadisna riwayat Bukhari. Saur orang Yahudi ka Umar bin Khattab, ya Amirul Mukminin, wahai Amirul Mukminin, ayatun fi kitabikum, ayat-ayat dina kitab anjeun takraunaha nu sok dibaca ku urang Islam. Lau alaina ma'syaral yahud, lamun maka kami eta ayat teh turun ke bangsa Yahudi, la takhadna dzalikal yaum idan, kami bakal ngajadikeun eta poe teh sebagai hari raya digede-gedekeun. Saur Umar bin Khattab, ayu ayatin hiya, ayat nu mana eta teh? Saur urang Yahudi, al yauma akmaltu lakum dinakum
wa atmamtu 'alaikum nikmati wa raditu lakumul Islam dinan. Tacna ayat eta Sur Umar bin Khattab, laqad arafna dzalikal yaum wal makana alladzi nazalat wa huwa qa'imun bi Arafata yauma jum'atin. Eta teh ayat turun dina haji wada Rasulullah nuju wukuf ngadeg di Arafah dinten Jumaah. Pertanyaan orang Yahudi, nah ku umat Islam teu digede-gedekeun. Saur Umar bin Khattab, teu dicontohan ku Rasulullah. Sakitu. Teu dicontohan ku Rasul, teu wantun sahabat ngajalankeun eta hukum. Jadi urang mah tinggalin atuh. Urang kota geus eureun ulang tahun, urang kampung mararaceun ayeuna teh. Jadi tinggalin we. Tah. Mau beja-beja tapi aya we. Ustad syukuran pun anak cenah mangga teh. Kurunyung sim kuring teh ka ditu. Acara naon? Syukuran we cenah Ustad istuning ieu mah. Teu kuhan teu nya sare hayu. Sok ibu-ibu hungkul aya 20 urang. Ger we pangaosan ngabahas pendidikan budak. Ustad cenah bade euih. Nah, cenah tara-tara nitah balik ya. Aya naon cenah Bu bisi bade euih moal teh moal waka. Nyaan cenah Ustad moal euih. Nah cenah asa curiga nah nitah balik teh. Encok cenah Ustad bade euih mah moal cenah moal waka engke heula. Kakarek aya jamaah nitah balik ka abdi cicing. Aya naon teh siga nu jengkel. Mah cenah kumaha cenah harewasan. Cenah engke naon cenah aya naon geus beres pangaosan teh. Hingki geus kuring teh. Ah di kantun cenah nya pas sim kuring kaluar kana lawang. Bolu gancang. Ulang tahun badag sok teh. Aduh sing lebat kana mobil bukakeun panggilkeun kaca teh. Teu karaeng. Happy birthday to you. Oh, acara ulang tahun katipeng teh. Langsung eta mah. Potong kue nya karaeng di jero teh. Oh, ai pengajian hayang tapi ulang tahun ulah batal kitu. Teu kaleprok panjang giginya. Kebiasaan ku orang dianggap sederhana itu masih dilakukan kadang-kadang ku umat nu ngaku Quran Sunnah. Cok ti ayeuna mah urang ngawitan bersihan heula ibda binafsika ti iri urang heula sadayana. Ulah dugi ka muncul ulama-ulama jahat urang can nyiapkeun kader kaum ngalayanan. Terakhir kalimah saur Rasulullah di akhir zaman wa yuqaddimuna rajula laisa bi aqraihim wa afdalihim illa liyughanni. Di akhir zaman bakal diangkat hiji pamimpin sanes ku solehna sanes ku jujurna illa liyughanni tapi pandai pencitraan bersalin muka. Modal jadi pamimpin kudu gitu sih. Jadi pencitraan teh aya we. Naon cenah urusan pencitraan teh mencitrakan sesuatu yang baik tapi aslinya tidak baik. Dan orang yang pencitraan itu anti terhadap kritik. Matak pengarsa ketua PD mau Uus kalau ada kritik terhadap saya silahkan kritik dari cabang. Apa kekurangan saya maka kita akan perbaiki bersama. Itu pimpinan. Ya, pimpinan itu harus seperti itu. Di pemerintahan suruh Pak Kades beli anu kirang itu. Tuh. Beli anu kirang di dieu sok di desa ieu komplain ka abdi ke ku abdi diajengkeun nah sadayana ka warga mangga kritik kinerja abdi. Kritik itu sebagai tanda untuk maju. Lamun tos anti kritik tos gawat. Belusukan ka mana-mana, tidak perlu belusukan. Jalma beunghar mah nu disebat dakwah teh ku hartana, jalma pinter mah ku elmuna, jalma nu bedas mah ku tanagana. Jadi nu beunghar milu nemok teh teu alus, duitna we kepraktek. Jalma bedas milu nyumbang teu kudu, nada eueuh duitna. Ku tanaga we, jalma pinter teu kedah ku kulun waneangan dana, naon ideuna kaluarkeun. Karena saat ini kita butuh orang-orang yang ahli dalam berpendapat, membutuhkan pendapat ahli, bukan cuma orang yang ahli berpendapat. Sok sumbangkeun sagala rupina dina kahirupan. Ai belusukan teh teh Bu bahasa naon? Belusukan bahasa naon? Belusukan mah bahasa Inggris. Blue biru shoe sepatu. This is shoe. White shoe. Sepatu putih. Blue biru shoe. Shoe itu sepatu. Shoes.
Jadi blue shoe teh sepatu biru. Naon sepatu biru teh Ustad? Sepatu biru teh biasanya sok diidentikeun jeung loba gaya. Keren, loba gaya gitu, anak-anak anu di jalan, anak-anak gaul, anak-anak milenial disebutna blue shoe. Sepatu biru. Lamun kampus nu gaul di Jakarta disebut kampus biru, Universitas Indonesia. Itu kampus biru. Lamun sepatu biru loba gaya. Can itu bahasa Inggris dari can not. I can speak English. Saya bisa bahasa Inggris. I can't speak English. Saya tidak bisa bahasa Inggris. Can teh teu bisa. Blue shoe sepatu biru kan teu bisa. Jadi loba gaya eueuh kabecus kitu teh. Belusukan. Diangkat seorang pemimpin, laisa bi aqraihim wa afdalihim illa liyuqanni. Matak di urang mah tina luber langsung umum bebas rahasia, diganti ku jurdil anu jujur di bedil. Sanes. Naon tujuanna? Untuk menciptakan sebuah iklim demokrasi yang pantas. Tapi kusim kuring diumumkan pada saat ini di depan publik persis di PD Bandung Barat. Kusim kuring diterangkan demokrasi adalah sebuah sistem yang gagal yang menciptakan bangsat-bangsat baru yang akan menjajah di negeri ini. Orang Islam teh ari kana sistem sorangan mung ditawaran ieu mung deui tina agama sorangan. KUHP, KUH Perdata semuanya dari Belanda, dikodifikasi, diunifikasi dalam satu kitab hukum, diterima oleh semua pihak, padahal eta teh nu gajajah. Nah, anu ngabela kemerdekaan bahwa tanah ini bisa subur makmur dan semerbak mewangi dengan aliran darah para santri dan para kiai untuk menempuh kemerdekaan, ditolak hukumna tina Quran. Orang kedah emut bahwa negara ini mempertahankan kemerdekaannya dari serangan sekutu itu, dari resolusi jihad yang disampaikan oleh Kiai Hasyim Asy'ari, kemudian diteriakkan oleh Bung Tomo pada saat itu di depan are-are Surabaya. Jika diperingati 10 November kamari sebagai Hari Pahlawan. Di mana hari pahlawannya? Karena pada saat itu darah kiai dan para santri menyuburkan negeri ini. Tapi teu sadar aya mah, aya ulama, aya kiai, aya ustad nerangkeun nyinggung saeutik dicuriga weh. Siapa lu? Seharusnya mereka lebih berpikir jernih bahwa mengemukakan pendapat dilindungi oleh undang-undang. Yuk, urang kembali kana Quran Sunnah, akhlakna akhlak Quran Sunnah, ilmuna ilmu Quran Sunnah, akidahna akidah Quran Sunnah. Dugi ka engke urang menuju pada satu titik temu bahwa kita harus menggunakan hukum sesuai dengan aturan Quran dan Sunnah. Ibu di payung hujan. Nah, atuh ngagorowok teh tadi. Ibu teh katun, "Ustaz, ada hujan." Cek si kuning teh, "Nyaho." Sok atuh Bu geura babarnya. Atur nuhun tos mancek ngantosan Ustaz Aceng. Si kuning tadi utus ku Ustaz Aceng henteu. Mung Ustaz Mamluh tulungan cenah abdi, Ustaz Aceng teu tiasa hadir. Nah, ada kamar ibu jagjag kemisnya teh cenah teu damang. Gitu. Oh, matak teu damang ge berarti damang Ustaz Aceng teh. Nya, siga ibu lamun hilap berarti inget eta teh. Nya, lamun teu hilap-hilap acan teu hirup berarti nya. Sok si ayeuna urang sasarengan paheyeuk-heyeuk leungeun ada dalam satu bengkai Jamiah Persatuan Islam sajiwa sarasa sausaha. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi